Pas adzan magrib kan tuan 7 jam deui. Anjir beuh adzan magrib beuh dirakene 7 jam deui beuh. Siapa hari euy? Hanya kabel eta sahur daharna saeutik nu piring. Sarekeun kitu nya. Ulah sarekeun. Sesak kenapa Ngagodin gitu ya. Jadi mah gua tempat aman di sawah we di sawah ada Ngagodin ayo mah sawah ge geus sasaha aja di sawah. Mak, eta hawas mah katibaknya. Ayo. Tadi mana sawah jeung naon? Ya kurang aja enggak. Kak, berpuasa teman mau Ngagodin. Aduh, tong sujon si batal puasana ini ya petasan. Ngali. Mungkin gua harus dipertam. Yang gua aku jungit. Awas yang Ngagodin yang Ngagodin kurang banyak semua atuh. Budak euy. Ini awak panggil. Nyam. Bapak mana Ngagodinnya? Itu. Teman jalan. Pantek Pak Ustaz cilau ngasaan pernah ke batang. Nya tuh orang saan misal. Oke. Gini. Aduh, siap. Kau di dia aja Kenaon. Teman, tetap Ustaz yang mengasana. Tenang. Saan waktu samisting gitu kan ngasaan seteh Ngawadang mah. Aing teh jangan. Ya. Oh, teman-teman, kurang kulit kendai persana. Mau. Bukan setuju dari sepuasa. Doa babas. Ya. Teman. Ampun mang, bedakeun mang. Lek wae. Kabul. Itu penting usahanya mah Pak. Hanya biar kieu pisan. Tuh kabelan terus lilat itu ada. Wah, penting usaha. Bagus itu.
Hmm.